benerna ai pangaosan hayang naon besi hayang panggih jeung urang cek ibu pangaosan teh hayang menang ilmu maka tanya awak sorangan sok nanya karena awak diri sorangan lamun Allah nitipkeun ilmu kira-kira ieu awak sanggup moal da loba jelema masantren luhur sakola luhur caritana hayang boga ilmu tapi naha geus boga ilmu ngadon sombong ku ilmuna berarti ilmu teu cocok jeung hatena sabab nu ngaran ilmu mah hampura al ilmu nur ilmu mah kudu jadi cahaya lamun ilmu cahaya urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan tah kanyataan mah kabeh baroga ilmu tapi hirup poek wae nah kabeh ge arapal ilmu kasalaki kudu hormat tapi naha duit leutik jadi kabeh ge nyaho ilmu jeung dulur kudu akur jeung tetangga tong pasea tapi naha ustad ge sok parasea kabeh ge nyaraho ilmu yen penting-penting teh urang teh kudu tahajud ngan da ditoong tina kiceup kieu mah kiceup bareuki hees jadi si horeng ilmu urang teh karek samet sirah can katempo dina wujud awak loba jelema nu apal infak jeung sedekah nah apa dia tah berarti ilmu teh can jadi cahaya mata lamun ibu hayang lalajo jelema nu boga ilmu tong sok lalajo ceramahna da eta mah gampang tah lalajoan mah akhlak jeung paripolahna ngomong sedekah kudu jeung gebrona ngomong zakat kudu jeung zakatna nyarita sedekah jeung zakat mah gampang mana zakat sedekahna jadi al ilmu nur ilmu mah cahaya jadi jalma mah sok poho kana purwadaksi poho karena cita-cita mimiti jelema sangsara sok hayang beunghar tapi geus beunghar sok poho kanu sangsara jelema bodoh sok hayang boga ilmu tapi geus boga ilmu ngadon ngewa kanu bodoh rakyat ge sok harayang jadi pejabat tapi naha geus jadi pejabat sok poho ka rakyat nah eta teh artina teh poho kana purwadaksi poho kana cita-cita mimiti matak deuk jadi cahaya ilmu kumaha lamun hirup ukur dina bibirna tah cahaya ilmu mah aya dina tindak tanduk paripolahna lamun ibu gambaran jelema baroga ilmu ceuli tong resep ngadengi gosip bibir tong cobrot ngomongkeun batur panon tong papolotot ngalengkah tong kana salah hate bersih tah eta ilmu ieu mah baroga ilmu burger wae ku ilmuna ilmu dipake alat debat haben we debat ai digawe henteu tuh yatim loba miskin naker jompo ge loba tulunganeun narek kitu wae nu boga ilmu haben pasea sedengkeun yatim teu dibelaan matak al ilmu nur ilmu teh sing jadi cahaya saha jalma nu bakal menang cahaya ilmu jawabanana hiji qalbun salimun ieu teh jelema nu hate bersih mata ngahargaan jelema mah lain karena beungeut tah hargaan mah karena hate da beungeut mah bisa digelowang-glowing tapi keur nahaon lamun hasil pamatu beungeut bodas ditanya tiap kunyem kunaon si eta nyarane karena kagelisan mah gelis mah aya eueuhna matak samemeh ceramah punten ibu ulah gumelis naha geus kolot mun aya budak ABG datang kuring sarangeo nana gerhana antep mun ini sarangeo nana jongklokeun matak hakikat hirup teh bu dina pangaosan nu kudu robah teh lain tiung jeung baju nu kudu robah teh tah eusi hate lain haben we pangajian teh ganta-ganti tiung jeung baju ari hate teh ganti-ganti keur naon tiung saragam baju saragam lamun hate teu saragam Senin kudu bodas kabeh salasa hejo kabeh rebo beureum kabeh hampura cek salaki eureun ngaji teh jangar kana hulu haben meulian baju iya baju mah deuk mahal deuk murah ge anger maot mah bakal diteuneun diganti ku boeh warna bodas kabeh ge bodas nu beunghar bodas nu miskin bodas matak ti ayeuna hate pek saragamkeun kudu barodas
yatim gera tulungan, miskin gera bantuan, jompo gera pangnyieunkeun imah, nu sangsara gera jamin. Tah eta Islam teh kaciri lain ieu mah agama Islam tapi teu apal cara migawena. Manya aya Islam pedit. Kok mau umat Islam geus beunghar meunang BLT teu gablek kakenyos. Beunghar gedong boga, sawah boga, duit boga, der menang BLT ngada dempes. Jelema beunghar mah kudu mere, lain kudu hayang dibere. Patak nu beunghar nu sajati teh nu kumaha? Sadar diri, imah boga, sawah boga, duit boga, dahar 3 kali, baju gonta-ganti, datang BLT tolak. Moal narima, pangmikeunkeun kasih miskin, pangmikeunkeun kasih yatim. Naha emak mah rumah saja lemah aya, deuk mere lain hayang dibere. Tah eta beunghar ngaranna. Ya, keprok da nya ge keprok da Allah. Kadang-kadang dinu hadir ieu nu beunghar meunang gak jadi amok ka urang. Lain kudu amok, eling maneh teh. Pan agama mah silih elingan. Bener? Tuh. Mata fungsina manusia, harkat derajat manusia lainna baju. Tah eusi hate nu sabenerna. Da ieu teh baju mah palsu, boro-boro baju, beungeut ibu wae palsu. Sagelis-gelisna ibu make make up, make blush on, sesengitan ongko. Aya kuring kabita sacongo buuk demi Allah henteu. Kunaon kuring teu kabita? Ieu mah nu katempo adalah palsu. Dan nu aslina ibu mah lain nu ieu. Nu mana? Nu di imah wayah kieu. Coba di imah wayah kieu daster merengkel, kameja ngaleklek soek, digeugepan huak kieu bau kelek. Ayeuna datang ka dieu geulis, hah, saeutik ge sacongo buuk teu kabita samet-met acan. Nu beunghar asli palsu. Deuk ngeunah kumaha jadi jelema beunghar lamun hirup ngebanding-banding jeung kabeungharan batur. Imah hiji hayang 2, sertifikat na kabangkeun. Mobil hiji hayang 2, BPKB kabangkeun. Hareupeun batur gaya, imah 2, mobil 2, toong ngesisirah, ngebul tiap bulan setoran wungkul. Palsu hirup teh. Nana gerhana asli palsu. Ya ustad di dieu mah meureun asli. Ngan kuring mah rumasa palsu keneh. Pelebah mana kuring palsu ceramah jika nu heueuh nya ka fakir nya ka miskin nulung nu butuh nalang nu susah. Ibu karek lalajo ceramah kuring can lalajo bageurna kuring. Matak lamun ibu hayang apal aslina kuring sok pecakan tong isu penting ieu. Sae ceramah teh kudu kitu, yen urang teh kudu nyaah ka fakir miskin. Punten we aya nama amplop moal dibikeun. Cing kanaha moal dibikeun, pan ceuk salira kudu nyaah ka fakir miskin daripada dibikeun ka nu lain hakna, urang bagikeun we ka fakir miskin. Kumaha ceuk kuring, lain tata di telepon atuh hanas data. Ternyata urang teh keur melaan kapalsuan, Pak. Mata ibu kudu ngawangkong jeung awak sorangan lamun hayang apal aslina diri sorangan. Ternyata nu ngaran hirup teh ukur disebut batur. Nana gerhana disebut ustad, disebut kiai, oream. Kunaon kuring mung disebut ustad, sieun teu akur jeung gawe, hanas disebut ustad ai pagawean ngewa ka batur, geuleuh ka batur, rujit ka batur, cuak ka batur. Nah kudu kitu ngaran ustad. Ieu ngaran ustad mah warasatul anbiya, pewaris nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud. Sok ngacung ustad nu mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud. Lamun mah di leuwih liang aya nu bareuh eta mah asam urat. Nabi ngamariskeun ilmu bager, ya Rasul aya korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk disayeur dibikeun. Ayeuna ustad penta jam tangana dibikeun moal. Alus awak pengajian hate suudon. Lamun ceuk ibu jam tangan kuring moal dibikeun, artina ibu teh lalajo kuring, lalajo kasalahan kuring, lalajo katebalegan kuring. Balik kana awak ibu, lamun ibu boga barang nu alus dipenta ku kuring, deuk dibikeun moal. Sesama jelema pedit mah tong sok silih omongkeun. Matak hirup tong loba ngukur kasalahan batur, hirup tong loba lalajo kagorengan batur. Batur nu salahna urang nu ngomongkeunana sarua garelona.
batur nu salahna urang nu ngomong kenana batur boga dosa ku salah maka urang boga dosa ku gibah sarua teu cereuh. Matak pertemuan paling indah bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan paling indah ketika aku bertemu dengan diriku. Matak pek gerawawuhan awak ibu sorangan, tong sok wawuh karena kesalahan batur, tong hayang wawuh karena kegorengan batur, tong hayang wawuh karena keteucergan batur. Awak kurang bisa bener mau omeaneun keneh, Pak. Mangga emutan, aya manusia nu sampurna di dunia eueuh. Batur ngahargaan ibu teh sebenarnya mah lain ibu nu berharga. Allah we nutupan kagorengan ibu. Bapak jadi hargaan batur lain bapak nu berharga. Allah munian kesalahan bapak. Coba lamun ku Allah dibongkar kagoreng patutan urang kabeh, cantang tuh manusia aya harga. So, geura ingat-ingat kagorengan ibu bareto. Saha baheula nu pasarung-sarung keur lalaju calung bari teu kawin teh. Atuh bapak-bapak ge kade ingat-ingat baheula keur nyieun dorasa keur ngora saha ta baheula nu ngacleng tina jendela imahrana anak dua teh. Nepi ka ayeuna batur teu apal, nepi ka detik ayeuna batur teu nyaho, tong ngarasa aman Pak. Naha urusan dosa can meunang istighfarna cantang teu ku Allah dihapusna. Mata keur naon urang mupus dosa batur, dosa urang ge loba keneh batan batur. Well. Maka jalma nu alus teh jalma nu ngaca jeung apa karena diri urang masih bener tuh ukur disebut hirup di luhur ge aya pejabat lah tong legeg hei para pejabat jadi pejabat eueuh rakyat nyerek mimpin cucungu eureun rakyat tong nyoblos jadi pejabat moal mata lain rakyat kudu hormat ke pejabat tapi pejabat kudu hormat ke rakyat mau jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat butuh janji tapi rakyat butuh bukti rakyat butuh waos nyorostos seperti mah aya buktos ulah paribasa demi rakyat waradul mensejahterakan rakyat urang nanya rakyat nu mana nu geus sejahtera nu puguh mah bebengok sia we nu sejahtera mah wanian ya. Jadi ibu teh satuju kana omongan urang ngarah ditewa kabeh mau jadi pejabat tanpa rakyat Pak mata lain urang kudu ngahargaan pejabat kali-kali mah pejabat ngahargaan rakyat ulah ai keur hayang atrok-atrokan ka rakyat nah ari geus jadi las api-api teu wawuh hidang teu well bukan ngomong paranehana nama batuk saeutik ka Singapura berobat lagi coba rakyat boga BPJS ge loba ditolak ku rumah sakit paribasa eueuh ruangan ka mana atuh ruangan peda nu sangsara eueuh kaboga meureun beratangna matak disebut pejabat yang ternyata ku rakyat hampura jaradi pejabat tong lalegeg teuing dieureunkeun ku rakyat moal jadi naon-naon termasuk kuring tah nana gerhana ulah legeg jadi penceramah tanpa jamaah saha urang sok jamaah leungit na kuring teu ngawangkong jeung temok matak anger Pak nu ngaran hirup mah batur leuwih alus batan urang ulah coba-coba ngarasa diri leuwih alus batan batur leuwih mulia batan urang batur leuwih hebat batan urang batur leuwih berharga batan urang matak diri tong hayang disanjung jeung dihargaan batur tapi urang nu kudu pinter ngahargaan batur bener matak hirup ukur disebut ibu ge disebut geulis kusaha kuno goreng cobaan ngareneng jeung jelema nu leuwih geulis keok teh ibu disebut beunghar kuno miskin disebut geulis kuno goreng disebut pejabat ku rakyat disebut luhur kuno handap ai kuring kasep tah berarti ibu nu goreng hirup mah sebatas disebut nah hama kejeun kudu lege heuh nyeta cenah boga ilmu saha nu boga Allah pakejeun boga ilmu saha nu boga da eueuh nu boga eueuh Allah nu ngilmuan bisa dibisakeun daek didaekeun alus dialuskeun pinter dipinterkeun mampu dimampukeun capetan ge dicapetankeun geuning urang na mah teu becus naon-naon ya kaharti maka nu ngaran hirup teh kudu cicing dina alam dua hiji alam jasad dua alam ruh
alam jasad tak eta diwedak, di lipstick, di blush on, alus ngan kudu make alam ruh ge kudu alus. Kumaha alam ruh alus? Alam ruh alus mah kudu cocok jeung beungeutna. Someah amis budi dareh deh, wedakna bodas, bibirna beureum, belenyeh imut lucu, pan nyeni beungeut glowing, hasem beungeut, pakmen. Jelema ngalusan awak nah eta nu matak mawa ka surga. Ibu di jilbab tuluikeun pek tuluikeun eta teh ieu jilbab teh munian jasad. Sirah aya orat, ceuli aya orat, bibir orat, panon orat, tutupan ku eta tah ku jilbab. Ngan ibu ge kudu sadar aya roh nu kudu ditutupan. Panon tutupan panempona, ceuli tutupan pandengena, akal otak tutupan pamikiranana. Ulah ari jilbab badak popolotot ka salaki, jilbab gede kana gosip barareuki, jilbab badak teu kaur batur nyieun kasalahan bibir gali ngomongkeun ka goreng patutan batur, berarti si eta karek samet di jilbab ukur sirahna can di jilbab jeung rohna. Empok bapak-bapak ngareret ka ibu lemok ya asli tah patak cek ilmu kolot ieu teh kurung ieu teh kabeh ge kurung. Ibu teh kudu apal jeung kuringna. Kuring ieu kurung maka kudu wawuh jeung kuring. Patak cek ilmu kolot nu kuring-kuringan di jero kurung naon korong. Kan korong meletik rujit mit-cinit ngan pika geuleuheun dandan sesekar kebab make up dipake blush on ongko nongtot dina irung tatangga sudi ngadeuketan. Naon tak korong dina ibadah teh naon? Tahajud unggal penting, duha unggal poe, maca Quran katalar, hadis kaaji, kitab kabaca. Tanya hate bisi di dieu aya santri pek ribuan kitab baraca, Quran sing katalar, hadis sing kaaji, ngan tanya hate sapanjang hate geuleuh ka batur, rujit ka batur, jua ka batur, ngewa ka batur, pang nempokeun ayat nu mana kudu ngewa ka sasama dina hirupna. Bener? Kitab dibaraca, hadis diaji, Quran katalar, tapi geuleuh ka batur, rujit ka batur, cua ka batur, berarti eta ilmu teu matak ngarobah hatena, boro-boro ngarobah batur, ngarobah diri lagi teu mampuheun ku ilmuna. Aduh, ai ceramah kieu mah da ngarabut ka sararea, paling kasaliniran sararea paduli teuing. Sapi kieu sabab hiji ilmu teh kudu cicing dina jasad, dua ilmu kudu cicing dina hate, tilu ilmu kudu cicing dina rasa, kaopat ilmu kudu cicing dina wujud. Jasadna, akalna ngapalkeun pasantren heubeul dialajar ilmu kitab, diajar ilmu nahwu, diajar ilmu sorot, diajar sapinah jurumiyah sulem taipak tijan mantek ma'ani bayan, tah asup kana sirah. Tina sirah teh asupkeun kana hate, nu dibaca kudu bisa ngahirupkeun eusi hate. Cicing ieu. Hate nu kudu hirup. Batur yatim pek tulungan, batur teu boga pek belaan, batur teu boga imah pek pangyieunkeun, batur sangsara pek tulungan. Tah ilmu teh katempo dina hate. Tuluy burak deui ilmu teh kana rasa, rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung. Jelema nu boga ilmu mah bakal ngarasakeun kana kanyeri batur, kasusah batur, karipuh batur. Tina ilmu rasa maka naik kana ilmu wujud. Panon moal popolotot, ceuli moal resep gosip, bibir teu hayang ngomongkeun batur, ngalengkah moal kana salah, hate bakal nyacas bodas. Al ilmu nur, maka ilmu geus ngawujud jadi cahaya dina awakna. Lain wel aya teh nu kitu. Geuleuh atuh da. Ya mana kumaha atuh hate teh kotor wae. Sedengkeun jelema kotor mah musibah. Jelema kotor hate bere harta jadi sombong ku hartana. Jelema kotor hate bere ilmu jadi sombong ku ilmuna. Matak hakikat manusia mata dina hatena. Bener Bu? Jelema boga harta kotor hate adigungna biak dikarep make kongkorong 5 gram kuat lempang juga 5 kilo.
pakai gelang dua nana depan manir pengajian nepi ka digibrig-gibrig hayu urang tangan saya ngaralkeun teh iya patokan harta mah lain gedong sigrongna lain mobil mewahna lain sawah legana patokan harta mah loba jelema nu katulungan tak eta patokan harta naon harti gedong sigrong naon harti mobil mewah naon harti sawah lega lamun tatangga teu dahar bet diarantep al haya'u minal iman mata kudu garableg ka era hirup teh gedong gede eueuh nu nganyang naha eueuh nu nganyang lain teu hayang gedongna eta nu gablek gedongna haseum beungeut pangih jeung jelema nu sangsara imahna butut bari ku bilik molongo ongkoh loba nu nganyang ka jelema nu sangsara naha lain nempo imahna tapi nempo jelema nu boga imahna ieu mah atuh dan nu beunghar memeh ulah ge anjing helder geus nyampang matak baiti janati rumahku adalah surga teh lain nu tilu tingkat lain anu loga lain hareupna nyampak mobil lain sawah nu lega baiti janati teh tah imah nu sebenarnya mah hate sebenarnya mah luhur bener duit loba keur naon duit loba lamun nu yatim diantep lamun nu miskin diantep tuh sing arera hirup teh boga jabatan luhur sing era jabatan luhur gaji gede pangkat aya duit boga tapi nah duit rakyat di kokod wae berarti garong pak rambut gondrong bukan pembohong alus rambut gondrong bukan pembohong alus nah da Allah nempo eusi hatena moal nempo gondrongna daripada dijas make dasi ari aspal diharakan katan ke teh dina poe kiamat teh dibedel ku Allah teh kaluar pan kuetan si kosong cing hirup urang teh di mana letakna Pak ngagayaan awak hanya sebatas kena kuruksak baju mahal kekeh kena diganti emas berlian segala rupa boga ge lamun teu di jakatan itu bakal jadi alat hisaban mata kekeh manusia mah patokanana kumantung geus di hate nu sabenerna weh kadua jelema nu hate alus malamun boga ilmu ge bakal tawado mung disebut ku batur boga ilmu mung disumputkeun nama kejeng nyumput sieun dipuji batur sieun dihargaan batur lebih baik di alam dunia dihina tapi di akhirat dicatat jelema alus daripada di dunia disanjung-sanjung di akhirat lain sasaha bener tah kitu atuh sedih sumputkeun ieu mah boro-boro nyumput nyieun amal oge ditemrakeun deuk tahajud nyieun status OTW tahajud bubar tahajud heuheuayan ditanya ku batur kunaon jiga nu tunduk tos tahajud atuh lamun santunan ka fakir miskin kudu we masang kamera dipoto nyieun status Facebook alhamdulillah arantos santunan jadi bikin ukun 100.000 fakir miskin hampura dipamerkeun saumur-umur nah naonan gitu peta da ibadah mah anta budallahu ka annaka tarahu anjeun ibadah cukup kami anu nempo anjeun keur ibadah mere leungeun katuhu nu kenca ulah nyahoeun nyumput eta geuning artos lain ditemrak-temrak ieu deh mata hakikat pengajian mah lain nu katempo hakikat pengajian mah lain nu kadengi hakikat pengajian mah nu karasa mata kuring sanksi nah ieu pengajian katempo kadenge karasaeun moal ku salaki biheung balik ti dieu ibu salaki keur tibra trok assalamualaikum waalaikumsalam dibuka ku salaki dalila wae pan mukana geus genep kali assalamualaikum teh dibuka da kapancing pan emosi ibu lain buka sebabog eta lada ngaji jadi ngaledek salaki ge teu karasaeun da ku salaki mata hakikat anu katempo hakikat anu kadenge cantang tuh anu karasa tah ibadah teh kudu anu karasa ibu sholat bapak sholat pertanyaan sholat ibu geus karasaeun ku tetangga
pan salat teh tungkul, ari tungkul teh tawadho hirup. Lamun jelema dina salat bakal muncul sifat tawadho karasaeun ku dulur, ku batur, ku tetangga, ku baraya. Ieu mah bubara salat ge nepak dada asa aing pang salatna, nah anu karasa jadi sombongna. Aduh, geuna aya ceramah lamun ungeuk teh demi Allah. Jigana kasindiran jigana. Tuh bacaan salat pan alus wajah tu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal a'la rabbik firli warhamni. Alus ta bacaan salat teh bawa kana alam hirup ngarah karasa alus bacaan eta teh kudu alus dina ucapan. Ulah ari dina bacaan salat alus ari jeung tatangga parasea jeung dulur teu akur-akur, berarti salat kitu karek samet alus bacaan can alus dina ucapan. Weh bari maranehanana nu kitu teh. Tuh nyebut bener eta heueuh tuh. Salagi keur sare sanggo eueuh cai eueuh ibu ke salat subuh kan tawang molor wae atuh. Eta salat teu kateu karasa ku batur. Mata urang ku sabab hirup palsu saha atuh asli. Talamun bapak hayang apal jeung aslina manusia innallaha ma'ana hirupna geus bareng jeung Allah. Ieu pengajian jeung Allah teu percaya. Isuk ngayakeun deui pangaosan, tempatna di dieu keneh, nu ceramahna kudu ustad setempat. Mungkin teu jamaah ribuan jiga ayeuna. Ha, geus kajawab. Berarti ieu pengajian lain jeung Allah. Jeung naon atuh panasaran hayang nempo jelema anu na TikTok. Nana gerhana ceramah na jeung Allah ulah wara percaya. Ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan. Datang moal. 2 kali suudona. Beuki lila ieu ceramah beuki dorapa mending bubar ka ditu. Lamun nana gerhana ceramah teu dibayar tuluy teu datang, catet ku ibu berarti ceramah kuring lain jeung Allah tapi jeung duit. Lalu cek ibu kumaha tuh lamun diulem deui teu dibayar wios hah bae ridho asal umum. Son tong dibayar, hadroh tong dibayar, tenda tong dibayar, bahareun tong dibayar, abdi teu dibayar, ridho lillahi ta'ala. Ulah kieu ari tenda dibayar urang henteu. Indonesia boga Pancasila, sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya. Matak mana inallaha ma'ana teh lamun hirup geus bareng jeung Allah, hiji bakal niron sifat Allah, dua kahayangna kahayang Allah, tilu kaputusan ge bakal kaputusan Gusti Allah. Ari sifat Allah di mana? Asmaul Husna 88 tiron sifat Allah da urang teh hamba Allah. Lamun teu niron sifat Allah deuk niron sifat saha Bapak? So sedangkan Allah teh boga musuh, saha musuhna? Iblis. Jadi lamun urang teu niron sifat Allah artina urang keur niron sifat si eta, sifat iblis. Ari sifat Allah bayangan ku ibu Asmaul Husna, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabir, jeung sajabana. Allah boga ya Latif. Wiridkeun ku Pak Ustad jeung jamaah di masjid teh ya Latif hitung-hitung ngapalkeun ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif. Aya Latif teh wahai Allah nu Maha lembut sing era lamun bibir ngomong ya Latif maka hate ge kudu lembut. Ulah bibir ya Latif ari hate kereng wae. Di masjid teh bareng ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif. Datang ka imah salaki sare sangu eueuh cai eueuh kumaha ceuk ibu molor wae babangok teh eta ya Latif. Nepi ka teu neurak eta ya Latif. Berarti urang mah apal kana sifat Allah teh karek samet beuheung ka luhur. Teu pernah wawuh tina beuheung ka handap. Bener? Lol Allah teh boga sifat Al-Ghaffar. Al-Ghaffar teh maha panghampura, maka urang teh hamba Allah nu hayang hirup bareng jeung Allah, maka urang kudu asak hampura kasaha kanu geuleuh, kanu rujit, kanu cua, kanu ngewa. Tilu eusina Al-Ghaffar teh seuri kanu baeud, mere kanu pedit, nanya kanu tara. Tuh geus nembongkeun sifat Allah teh. Matak ingat-ingatnya bubar ti dieu. Bisi aya jelema tara nanya ka ibu,
wayahna ke jam 11 gedor trok assalamualaikum cek itu waalaikumsalam bieu urang gitu geus ceramah jeung nana gerhana nerangkeun Al-Ghafar maha panghampura yen urang teh kudu loba ngahampura ka maneh ta eusi nu katilu teh kudu nanya ka notara pan pebongok maneh geus teu nanya ka aing 3 baun kunaon ari sia sok angeut nah ibu jadi gelo maksudna seurik anu baeun lerek anu pedit nanya ka notara teh maksudna mah tong saruana batur ngahina mangsa bodoh batur mitnah mangsa bodoh batur geuleheun mangsa bodoh nama gini mangsa bodoh gumantung keur ngawawuhkeun eusi hate nu sabenerna kuring datang ibu jegeuleuh wawuh henteu tatangga lain bibi lain dulur lain ngaju geuleuh kunaon ceuk matak jelema nu geuleuh mah geura tanya eusi hate aya naon eta eusi hate jeung saban-saban manusia lamun geus geuleuh moal hayang nempo acan moal hayang ngadenge acan lamun dina riungan ieu aya nu geuleuh ka urang jujur nempo sapatuna ge hayang nyacan matak Islam mah hiji leungitkeun sifat geuleuh dina diri dua dina Islam mah leungitkeun sifat cinta dina diri tong cinta tong geuleuh be aja biasa cinta ka ustad hiji waktu leor tuturkeun leorna lamun ibu nempo ustad tong lalajo ustadna tapi tempo aya Allahna sapanjang eta manusia mawa kana jalan Allah tuturkeun ngan lamun manusia eta teu mawa kana jalan Allah pegatkeun kahartos ya we dapon ka ustad kajian ustad merkosa nya sambil atuh dah piceun sifat kageuleuh si piceun sifat ngewa piceun sifat cua piceun sifat cinta ge kumaha nya ngarepanana be aja biasa kahartos kita kurang make baju kieu teh naon ieu teh mahaja ngaraheun ngahargaan da urang ge apal ustad mah udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaplek lamun aya ajengan sarupa kitu mustami narangtung wilujeng sumping al mukarram coba datang urang well buat eueuh assalamualaikum dia ge datang ka imah panitia panyata rek narita doa lain narita dipoto nah mung dihargaan batur mung dihormat batur mung nama gejeng mung dihargaan batur mangsa bodoh dipikang ngewa batur mangsa bodoh sabenerna eta jelema keur ngawawuhkeun eusi hate nu sabenerna mata keukeuh we manusia mah gumantung hate jeung ari manusia pan loba komentar ka batur bari teu bisa ngomean awak Persib ele rabeng jelema teu balik Persib teu ecreg Persib babari tong loba ngomongkeun Persib ele nyieun bapak kesebelasan tantang Persib di jalak harupat mengbal jeung bapak insyaallah 100-0 jadi urang tong loba komentar perkara nu batur da urang lain pelaku kartos lain haben dina Islam teh sieun komentar ini batur utek-utek diomongkeun nah utek-utek atuh haben wae pasea gitu jauh usoli jeung teu usoli teu beres-beres kunut jeung teu kunut teu angeus-angeus 11 jeung 2 tilu da teu beres sakedeung deui 60 poe deui kana puasa nu hiji 11 nu hiji 2 tilu atau akhirnya ke arah remung ke masjid nah 11 jam 2 tilu kadang pasnya di masjid mending cicing di imah matak naon lamun hirup silih ajena pan ibu ge salaki jeung pamajikan silih ajenan mah borosot cipeju coba lalaki jeung awewe teh silih ajenan paling bijil ge anak kucing batak nges rumus umat Islam dibangun teh rahmatan lil alamin jadi rahmat keur saantero alam lamun Islam dibangun ku sifat kasih sayang boro-boro jeung papada Islam jeung non Islam jeung Kristen jeung Hindu jeung Buddha tong sok ngaganggu peribadahan batur da urang mangeureuy anu urang lakum dinukum waliyadin nu anjeun keur anjeun nu kuring keur kuring beres lamun gitu iya mau boro-boro jeung agama nu sejen jeung nu Islam ge pareng wae marebutkeun naon Pak
sahadat sarua, kiblat sarua, nabi sarua, rokaat salat sarua, tahajud sarua, zakat sarua, ibadah haji sarua, puasa sarua. Naon ukur dipasiakeun? Geura saladar umat Islam teh kadinya geura bener ya. Eta atuh pedah urang make baju kieu, nah ada teu ngarugikeun bapak. Nu meuli urang, nu make urang, rugi bapak ku make baju kieu urang. Sedih lah tuh dah. Kunaon atuh nana gerhana beda, beda sate bajuna. Dah hatena mah sarua. Kuring Islam, sahadat sarua, zakat sarua, salat sarua, nabi sarua, hanya beda baju. Nah, arek pas ya baju. Bener. Gerayo urang silih ajenan hirup teh genah. Ibu eueuh kumis eueuh janggot, salaki aya kumis aya janggot, geus beda tugas nage. Salaki mah teu meunang buat baeud, naha era ku kumis. Kumis padag, janggot panjang, baeud, heg ngonteng di balong jiga lele useupeun. Tah, lamun kaum ieu, teh kaum ibu-ibu, kumis eueuh, janggot eueuh, baeud lucu, pek 7 tahun baeud, modar tah keur baeud. Kan lalaki pak kudu apa karena tugas lalaki teh pamimpin ngaran pamimpin kumisna panjang janggotna panjang leuleus jejer liat tali ieu baeud bapak mah tong milu baeud da kudu era mah nya aya lalaki baeud matak lamun di leuwih liang ieu Bogor ngaranna aya lalaki nu sok baeud dierok dan nu kudu baeud mah ieu kunaon ibu baeud lain geuleuh ka salaki lain ngewa ka salaki lain cuak ka salaki kunaon make jeung baeud butuh perhatian salaki matak bapak kudu apal lamun pamajikan baeud geura toong lipstik geus dicokelan ku bili wedak geus dekok tengahna beas geus eueuh duit gegeletekan usaha henteu bapak jeung ngarepan pamajikan baeud lain kudu ngamek nyuuh bapak kana lahunan pamajikan darengekeun yo darengekeun lipstik geus dicokelan ku bilik wedak geus dekok duit eueuh budak batur teu dibungahkeun ku inungna mah hayang baju dipanggulikeun hayang dahar dikalesterankeun lapar dibere parab hayang imah ditempatkeun hayang kasur alus belaan kolotna henteu anak dipunjung dipuja-puja nah ari ku bapak disangsarakeun matak lalaki nu alus teh nempo pamajikan baeud teh lain kudu sarwana baeud tah darengekeun lalaki lalaki nu hade mah sadar diri nyuuh kana lahunan pamajikan mah ampura tiba heula nepi ka ayeuna rumasa ukur modal cinta rumasa tiba heula nepi ka ayeuna can bisa juga mah kudu jadi pamajikan hampura bapak insyaallah da bapak ge salaki buka tanggung jawab hayang we ngabahagiakeun ka mama tah kitu lalaki mah pak kitu aya eueuh lalaki nu kitu ibu teu dianggap bro ibu teh percaya dina riungan ieu teh aya lalaki kitu teh saurang saha eta tapi ibu oge kudu sarua balen saimbang urang ari salaki kudu ngarti kana awak ibu ari ibu eueuh kangartian kana awak salaki darengekeun tong api-api nyawa HP ieu teh kudu nama pan pamajikan ka salaki teh ngahargaan jeung ngahormat salaki balik ti panyabaan papageun lawang panto lain api-api arisan tapi ngariung limaan kakak KTP dibikeun tuluy nyieun perjanjian aku bersumpah dan berjanji tina limaan 2 nu teu kabayar nu 3 koko tetengan naon eta nah arisan jadi Bang Emo ngarungsingkeun lalaki dengekeun ibu dengekeun lain bapak-bapak juga gairah deui salaki datang di panyabaan cicing ngalawang panto hormat ieu teh kudu rengkuh ieu hulu teh sabieu atuh sirah rengkuh ka salaki teh cekelan leungeunna tuluy suntangan dengekeun kalau api-api ngawangkong aya kasiliran teh cekelan leungeun salaki sium emah geus
nyium lengan salaki gek diuk dina bang barung cokot cai anu tiis keun bae teh make gula bikeun ka salaki bari pupuntenan punten bapak cai teh cai we teh gula-gula acan suruput ku salaki diinum katempo jiga nu amis ternyata nu amis teh lain gula naon atuh budi pamajikan ka salaki kadengen tok. Oi tadi pelobah nyindiran bapak-bapak nah ayeuna jadi rada pendiam kitu kasindir meureunnya beres sarupa kitu Pak gerak ka jamban bilih teh acan netepan anderkeun ka caina ieu anduk ieu odo ieu sabun da ku salaki mani papageun ku ibu nalawang pantok ieu sarung ieu koko ieu kopea da ku salaki salat ku ibu teh kebutkeun dengekeun lain api-api ngawarangkong tuh ai keuna kana puhucoli teh kitu da ku salaki salat beres salat kuliwat ibu ka hareup nyuuh dina lahunan salaki kok ibu teh ngomong bapana puputan kemang kedaton buah kolbu cemceman jiwa bapak teh hormateun abdi dabalan abdi tiba heula nepi ka ayeuna rumah sa pamajikan can bisa nyugemarkeun jadi salaki hapunten ti luhur sarusap rambut ti handap saibah tampal hampun terlahir jeung batin dunya jeung akhirat tah eta ngan kunaon ibu olohok henteu kitu tuh ieu tidinya nepi ka dieu eueuh tak komo belah ditu mah eueuh pisan aya ge salaki datang teh nakok nalawang pantok menang duit teh cek salaki teh boro-boro duit sengen kan setoran beres ibu sholat bapak nawidi bade ka dapur dek naon ibu masak keun bae eueuh deungeun sangu oge bala-bala 2 siki kurupuk 2 siki cengeng 2 siki bapana hayu urang neda sasarengan urang tuang sasarengan da emat teu acan ada dekul barang dahar sanajan eueuh deungeunna tempo salaki ngahuap sagede peureuh nah hama kejeungeunna eta barang dahar nu ngeunah lain deungeun sanguna nu ngeunah teh budi pamajikan anu jadi salakina Allah tuh tak iya pengajian bakal bisa sampaikan baliknya tuh nah pansek bapak kadenge tadi kumat cek iya duk ahiji heula dengkeun usia kaharti merah saimbang Pak nu ngaran hirup pan beda kagak salah jeung pamajikan beda silih ajenan silih hargaan tuh lahirlah budak nepi ka 5 ngan bapak kudu bisa nempo Allah kudu bisa ngarasakeun Allah jeung kudu bisa ngadenge Allah jejeng kudu nempo Allah ngadenge Allah ngarasakeun Gusti bihung nah pan Allah teh deukeut ibarat beung jeung uratna nempo Allah kumaha ieu nempo Allah balik di dieu bapak dicarekan laku nasar ku pamajikan nah telat balik teh bawa pager sia teh aing mah tiba heula ge kaduhung kawin jeung maneh da kitu man menyebeke nya hideung nya begu pokona nyarekan leuwih ka nyerieun bapak hampura ulah amok ulah geuleuh ulah rujit nu katempo ku bapak ulah nempo pamajikan lamun nempo pamajikan bakal amok Pak hayang nonyok hayang nyerahkeun hayang ngepret hayang najong bahkan hayang pasea tapi tempo aya Allah innallaha ma'as sabirin cek Allah ngaharewas kana ceuli bapak Allah babarengan jeung jalma nu sabar artina aya Allah nu katempo Allah deuk naikkeun derajat bapak nalika bapak sabar di ngarepan adat goreng pamajikan tangkep ku bapak geuwat mah atos gandeng tong pasea wayah di atos pepengok ieu Pak di atos teh jiga nu rek ngahakan atos baheula ge maneh telat balik 20 tahun katung teh beger geuning nah bapak kudu apal yen ibu-ibu mah memorina teh terlalu kuat Pak 20 tahun ka tukang wae kabahas keneh matak sabaraha giga teh memori jigana kartuna teh kartu Telkomsel di mana saja ada sinyal bapak nu ditempo ulah nempo pamajikan nah pamajikan bapak mah hiji anu ridho sing kayoan doa anu nyangu ridho nu masak ridho miara budak ridho sagala rupa ridho eta pamajikan bapak lawan sabebeakan lain pamajikan bapak naon atuh bapak kudu awuh jeung surat Anas yuwaswisu fi sudurinas aya nu ngaharewas dina dadana saha eta tatangga piraku tengah peuting tatangga datang
saha atuh yuwaswisu fi sudurinas minal jinnati wanas, lamun lain manusia berarti golongan jin anu ditukangna aya iblis dengan goda rumah tangga bapak, mata bapak nu kudu kuat tempo aya Allah naik derajat bapak lantaran sabar jeung hareupan adat goreng tebung ieu. Da ceramah kieu teh hate mah asa terido asa mang menangkeun wae eta. Nu katempo Allah, nu kadenge Allah, nu karasa kakara disebut innallaha ma'ana hirup bareng jeung Allah. Ieu mah nu katempo kasalahan batur, nu katempo nu kadenge kagorengan batur, deuk hirup bareng jeung Allah kumaha lamun unggal poe hate dibebesan ku kagorengan sesama hirup. Nu aya ge moal wawuh kana dirina, nu apal ge wawuh kana kagoreng patutan baturna, sehingga bibir lain dikir unggal poe ngadon nyaritakeun kasalahan batur, ngalengkah lain kana bener, ngalengkah teh ka babaturan anu resep ngagosip. Darengekeun gereget aing mah tah. Si ibu-ibu kasihkeun baralik ka ditu ah. Sifat nu ditiron adalah sifat Gusti Al-Latif Al-Ghaffar. Allah teh asalam, asalam teh maha memberi keselamatan. Ari kumaha atuh lamun urang hayang jadi hamba Allah, Allah nu mere kasalametan, maka urang kudu ngajamin kasalametan dulur, tatangga, baraya, ku ucap tekad jeung lampah urang kakara pa asalam bakal karasa ku umum. Kahartos sedih atuh dah mundur dibahas kabeh 88 moal kaburu waktu nyerenkeun ka Pak Ustad nu di tempat ieu nya mata kenjing jamaah kudu anger sarupa kieu asli. Ya Rahman ya Rahim maha welas maha asih. Lol budak tetangga dagang comro nonton leho meuli moal kenapa kenjing moal geuleuh berarti ibu mah lalejo leho lain ku comro. Lamun ibu nyebut geuleuh kana leho sadar diri teu baheula keur leutik. Ibu mah leuwih nyatina irung nyatina ceuli. Budak tetangga dagang combro nonton leho lain kudu nyebut geuleuh, rasa urang asup karena rasa itu. Karunya ieu budak moal payung dagang combro naha nonton polo piceun polona ka dieu jang ngarah teu kasihgeung mak mah teu kabintak ku combro ngan eta we resep ku polo kuat hejo aja ngaraheun barang dahar soalna urang acan. Bro duit 10.000 jang wayang ngasing-singkeun eta leho di balong emak keur parab jair sebreng-sebreng lehona eueuh comrona payu lantaran leungit lehona. Pertanyaanana itulah Rahman Rahim Pak. Allah maha welas maha asih, Allah maha uninga doraka bapak, Allah maha uninga ka teu balegan ibu, Allah ge uningan kana ka teu ceureugan ibu, tapi hampura Allah mah anger we nawaran tobatna ibu. Coba nu doraka nu teu salat antep tong dibere dahar modar atuh, tapi ku Allah nah teu boleh dibere. Matak simbol manusia adalah wayang, maka dalang anu bogana mun ibu osok lalajo wayang datang Arjuna jelema tunuh apan Arjuna melentong teuing Kakang Prabu. Lamun jelema datang Bima maka ngocea sabab Bima tarik sorana awit. Lamun nolol si cepot jelema surah sabab apal kana bodorna. Tapi lamun dina wayang datang dorna jelema rujit ka dorna sabab dorna tukang ngadu domba cirina leungeunna kempreng tapi nyekelan tasbih. Bener? Lalajo dorna greget beres ngawayang dorna asupkeun kana peti poe isuk poe minggu libur Bapak Asep Sunanar Sunaria almarhum dipariksaan eta wayang panggih dorna bajuna butut diganti deui cet naruksak dicet deui sagelo-gelona dorna kuno boga nama diomean. Mata kurang tong sok nyaritakeun kasalahan batur, kagorengan batur, kamaksiatan batur tong dicaritakeun ku bapa aya nu bogana saha Allah ku Allah mah bisa jadi diomean. Talung keneh jelema anu doraka tuluy tobat tungtungna daripada jelema nu minang ibadah tapi ujug ria teu tungtungna. Sadil atuh kahartinya ahli maksiat cantang tu ka neraka, ahli ibadah ge cantang tu ka surga. Dah
tahun jelema maksiat sapoe deuk maot tobat nu sapoe miakeun dosa nu 50 tahun 50 tahun jelema ibadah sapoe ujug jeung ria asa aing pangibadahna nu sapoe ngameakeun pahala anu 50 tahun matak manusia tong silih tuding neraka jeung kafir ka batur hakikatna kukupuran kakafiran ayana awak urang keneh sip pokona ieu mah tidak kumaha kana ngabisan itu ieu pemuda hayakeun acara kieu pan kudunan heula nya tah ieu teh ngaranna teh Rajaban aya pejaban teh hayang nyaho jeung wawuh kana sejarah bulan Rajab dadag rakyat kudunan kade isuk ulah jadi piomong heueuh nya urang nu udunanana ustadana nu ngagemolna ulah kitu komo mere saeutik diimplik-implikan aing horoream sing rido ayo cek nu beunghar teh ada urang marido nah mah jeung rido saeutik merena nya heueuh aya saeutik mah rido kumaha atuh aya sawah lega gedong sigrong TV anu 60 in hargana 5 juta ari Rajaban 10 ribu tapi gak asa arera aing nyumbang ke masjid emas anu harga emas antam 3 juta sagram emas putih 2 juta 100 coba nyumbang ke masjid 15 ternyata ge kudu diumumkan ke DKM amit-amit Gusti umat Islam lebih kayak gitu teuing rajin nyumbang gede poe jumaah bujrul umumkan DKM ulah poho keterbukaan Maria we sabdi sia atuh DKM teh nyarita kumaha cenah ngomongkeun hamba Allah gitu diumumkan pada Jumat ngahaturkeun ribu nuhun ka hamba Allah anu parantos jumbang 2,5 juta dajuk nangtung hadirin pilih terang hamba Allah teh abdi ada si eta ge elong tong itu ibadah bener tong itu ibadah sadia atuh jadi pada dasarnya wawuh ka Allah teh ku apal karena sifat Allah niron karena sifat Gusti 2 niron karena kahayang Gusti kahayang ibu kudu akur jeung kahayang Allah Bu ibu hajat ngawinkeun panganten lalaki aya panganten istri aya wali aya saksi aya ijab kabul angeus 3 juta ngawinkeun beres oh ada hayang dangdut nah lamun geus berbicara hayang dangdut tong nuding ka hayang Allah deuh malaikat joget eta mah ka hayang diri ada hayang wayang golek 70 juta kumaha ibu hayang bajidor 15 juta kumaha ibu ngan beres hajat entong make jeung jebleh nuding Allah ilmu bubar hajat jebleh di juru masjid kieu takdir Allah bubar hajat ge di hutang kumaha cek urang lebok ka hayang make jeung nuding Allah da Allah mah teu hayangeunna beuh dangdut jadi jelema nu bakal tenang teh ieu teh jelema nu ngaguguk ka hayangna Gusti kaputusan bakal kaputusan Allah awak ibu teh geus sampurna ku Allah dijieun teh nah nepi ka ngarasa kurang wae dengekeun awewe halis ku Allah diciptakeun sampurna ti orok nepi ka kolot halis manyang tapi kaum ibu-ibu makana halis wae geus riweuh deuk enit-enitan kerok heula ganti ku patlot teu nyaho balik ti dieu pasea leungit hiji bulu panon ku Allah dibere ponok pan ngeunah ponok mah kucap kicep ge hampang tuh ieu mah kaum ibu-ibu teu narima meuli 400.000 elu ka luhur atuh nempo urang teh jiga nu berat kicep balik ti dieu marawa motor gelebuk angin badag nilep bulu panon palsu duanana dikusruk kana solokan kakana ieu aya lain Allah dudut bulu panon ayo teh bapak-bapak nu dihareup teh karep mah hayang surak kan sieun dicarekan ku ieu awak genut tarimakeun cirina alus parab nu genut teh lamun dipoto teh singkieu tah lain ieu mah nu mararontok dipoto nyangeyeng cing teh kunaon ibu dipoto nyangeyeng ngarah ka tempo langsing eta teh penipu aya dina foto ka tempo langsing diajak bangi kuat meber
diciptakeun manusia ge sampurna kajar eta ibu genut duli da salaki mah nyaah nya lain belenyang ke kantor desa senam 2 tahun ibu nu senamna salaki nu TBC na dek TBC kumaha Pak da baju senam mah eueuh nu ecreug baju senam gamis kahanap legging kaluhur you can see bujal kaciri bujur monoyot nah anak gerhana apa pernah lalajo di gor desa so ibu nu senamna aya lalaki nu rido awak ibu ditempuk ku lalaki sejen aya teu lalaki nu rido nah atuh bapak teu ngomong terlalu keung ku ieu sieu dikarekem mun ceuk bapak mah ulah kikituan tete orat teu gaul bobogok maneh mah da nah kieu kangeunahan mah kerusakeun maneh ngalawan ari teu dicarek bapak kaasup dayus ari digeureuhkeun ieu jiga nu rek nahakan serba bingung ke lalaki mah nu akhirna daripada paburantak rumah tangga cek bapak keun bae keun we dayus bapak nganda ke kajian senam 2 tahun wah rujuk langsung langsing kalah beuki montok da eta beres senam teu goyobot comro misro liliwetan ongko toong salaki maot weh naha mikiran hutang urut bakso batak ngeus hirup manusia manarima karena keputusan Gusti eta si ibu nu tengah kunaon kuat cenah seserian wae atuh ibu entong seuri atuh antep we cenah nu gigireun cenah seuri ibu mah teu kudu kieu depan dia cenah ibu teu kuat cenah seserian mah hayang ngompol tawayahna ibu entong seuri ibu itu seserian kan aya kungeunah galak bahagia urang di dieu mah ai balik ka ieu mah anger boga hutang mah rabeng deui ka sirah jika heureuy Pak kuring nerangkeun teh jika heureuy demi Allah padahal lain heureuy itu teh makna tina la ilaha illallah jalma nu alus mah la ilaha illallah teu aya di pangeran angin Allah teu aya nu ngamampukeun iwal Allah teu aya nu nakdirkeun iwal Allah teu aya nu sagala-gala iwal Allah nana gerhana jadi penceramah punten Pak kuring mah moal leumpang dina hayang moal cicing dina embung teu hayang jeung teu embung mangga we saujrat ti pangeran ari ku Allah ditakdirkeun kudu jadi mah teu burung nepi ka Bogor ayeuna RW gersok gami singgang sar udang sing badag tasbe cekelan moal aya nu mulem moal nu aya ge kumaha ceuk rakyat aduh RW anyar tobat takdir lain ayana baju takdir mah aya di Allah Ta'ala matak manusia mah hampura tergantung anu ku Allah dipilih urang tong lalajo takdir batur da takdir urang ge teu nyaho bener ari ku Allah ditakdirkeun kudu jadi penceramah mah kajian kieu jadi we maka tong sok lalajo takdir batur ya ibu kunaon jadi randang orang-orang budak jadi korban takdir gitu lain takdir ibu goreng adat jadi randang orang-orang budak jadi korban rumah tangga amuradul nu dituding takdir nu diasa terlalu ngeunah dolim ibu nuding Allah lain takdir Allah goreng adat dan cacak-cacak pemajikan alus adat kasalagi mah dibere duit seeutik nuhun dibere gede komo moal rarek talak moal jeung lamun rarek talak diserenkeun ka kaum ibu Pak hampura bapak sajam jadi duda da ieu mah tuh dikit-dikit janda ieu mah coba jeung bapak atos mah karunya budak bapak coba ieu deh anu lelengohan serenkeun aing maksud bapak hosok atuh entong wara ngegos kata kurang kudu paham tentang psikologis keibuan eta da ieu mah ku egoisna aing mah ampun da lamun salah aya jeung ngaku bab ieu tara lamun lalaki salah saeutik ieu jadi ranah marah-marah budak jadi korban tong nuding Allah naon atuh urang nu goreng ada salaki sare atuh da kumaha cara ngahudangkeun kuat abung teu usaha molor wae mogok
untung salakina pinter naon mama nyebut bagong berarti siapa penting aing hees jeung bikangna kumacet anak mama bagong papa bagong ari abdi anak begu saja rag-rag galak budak korban rumah tangga amuradul kakaran muding Allah lain kitu lamun ibu aya ka amek ala bidzikrillahi tatmainul qulub hate bakal jongjon lamun hate ngait jeung pangeran keur sadar jeung teu sadar keur amek jeung teu amek anger dikirim kudu amek ka salaki wirid tagogeun banget ibu kana banget salaki subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amek keneh cekek salaki yasin pan tibatan pas ya makadan salaki maca ayat kursi dan di sana jurig cai nu asup gebrok ku bapak 2 juta tangkep ku ibu sadaqallahul adzim fungsina manusia jeung Allah teh kitu ya maka kaya lamun amak ka salaki teh ta eta jimatna wiridah sugana araya kakara disebut innallaha ma'ana hirup bareng jeung Gusti jalma salat can tangtu jeung Allah jalma maca Quran can tangtu jeung Allah jalma bermaca sholawat ge can tangtu jeung Allah cicing Gusti dadalieur jalma salat ge can tangtu jeung Allah lamun jelema salat jeung Allah bakal muncul kalakuan 3 hiji sod 2 lam 3 ta sod sidqul qauli alus ucapanana lam lajinul qalbi leuleus hatena ta tarku ma'asi bakal ninggalkeun kadorakaanana ta eta salat jeung Allah ieu mah bubar salat mulak cangkeng nilak elek asa aing pang salatna berarti salat lain jeung Allah jeung adigung jeung sombong jeung ria oh benar naon wa naon wating satuju lamun bener ibu salat jeung Allah 3 nu bakal muncul sidqul qauli alus ucapan layyinul qalbi leuleus hate tarku ma'asi ninggalkeun kamaksiatan kuring nanya ka ibu ibu yang ngomongkeun batur dosa ai papalotot ka salaki dosa ngagibah kasalahan batur dosa ari panas ku milik batur dosa keheul ka batur ujit ka batur cua ka batur dosa da teu eureun tah salat teh kudu bisa nyegah eta dengekeun tah dengekeun aing aram atuh deuh sieun mah seseureut hobol teuing seureut naon gigieuan cak lalaki cantik banyak orang disebut cantik asep meureun ari kalalaki mah mun kawe cantik cantik ini Korea dipuji ku nini mah lamun dipuji ku parawan madaek ieu mah nu geus kolot anana ganteng omong alem mah reang dipuji ku kolot atuh bae ustad mana teh dipuji ku kolot sugan kajodokeun hak komo kudu ngajodoh jeung kolot kalau basari teh habeun ngapal seman jeung mencetak iya judulna Rajaban bener heeh Rajaban teh di NU cicing aya NU aya Persis aya Muhammadiyah aya Jamaah Tabligh aya Sarekat Islam nusuk Rajaban orang mana orang NU Persis sok tara Muhammadiyah sok tara atuh kumaha urang kanu tara bae Islam sarua syahadat sarua nabi sarua kiblat sarua Ka'bah sarua dumeh urang osok Rajaban hampura Pak anu kudu leuwih ditengetan mah lain bab Rajabanana tapi aya naon sejarah di bulan Rajab jeung kudu kumaha urang saenggeus Rajab ka paham aya naon di bulan Rajab aya Isra jeung Mi'raj naon Isra perjalanan saha Nabi Muhammad di mana di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa hari orang memperingati Isra hari orang Isra di mana Nabi Muhammad Isra berjalan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa urang ge umat tak kudu Isra berjalan di mana berjalan tina salah kana bener tina goreng kana alus tina kedul jadi daek tina goreng ka salaki jadi hade ka salaki tah Isra maknana keur urang eta
ulah haban we isro ai ka masjid ngaleuweud anger lieur aing mah dah pan isro teh nu kedul kudu jadi daek, nu pedit kudu jadi bager, nu salah kudu jadi soleh, nu goreng ka salaki kudu jadi alus. Tah penting ieu ge hampura ieu teh kudu beuki alus ka salaki, balik ti dieu geuwat angkeup aya. Kecek salaki bakal nanya, kunaon mamah jadi lebay? Oh, isro. Nabi Muhammad Isra di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, urang umat lagi kudu Isra, tina salah karena bener, tina goreng karena alus, tina kedul jadi daek, tina pedit jadi bager. Mata lamun dina riungan ieu aya jelema pedit geus Isra pedit keneh iraha deuk cager mah. Lamun dina riungan ieu aya jelema kedul ka masjid tuluy Isra Mi'raj jadi kedul keneh, ieu naon judulna? Batak ieu masjid engke subuh bakal pinuh nepi kaluar apa nu kedul jadi daek. Itulah makna Isra keur urang. Keur Nabi mah Isra teh berjalan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, keur urang mah hayu urang berjalan tina salah kana bener, tina kedul jadi daek, tina goreng kana alus, tina salah jadi soleh. Matak beres rajaban poe isuk kudu bisa ngarobah pribadi urang masing-masing. Hartos cing bisi aya nu gering di dieu teh, bisi aya anu hayang ka rumah sakit, bisa aya budak yatim. Ladang Isra teh ngumpul euy kitu urang ngamalkeun Isra. Cek ieu teh kuring 50 kali we RW ieu aya 200 kakak, 200 kakak dikali 50, 2 kali 5 10, tuh lumayan ge 10 juta beureikeun kana beas, bagikeun ka fakir ka miskin. Tah bulan Rajab teh aya barokah keur batu. Ieu mah raja dan pedit anger. Jadi nu untung ukur urang. Pan urang mah geus sidik untungna ceramah ka dieu, hiji bakal dibere amplop, kadua bakal dibere oleh-oleh. Da setiap ladang ceramah ge Pak Ustad kitu, aduh ti Tasik menang ranginang, ti Cililin menang wajit, ti Garut menang dodol, lamun ti Sukabumi menang moci, lamun ti Baduy menang kadu. Tah ti dieu mah panglobana, hiji urang ge apal Bogor mah panglobana da. Hiji aya kadu poe anu teh pan sidik keur musimna, katak lamun urang teu mawa nah teu malikir teh. Dua, Bogor terkenal dengan talesna, tales Bogor. Jadi mangkaning tatangga geus apaleun. Tadi teh nanya ka mana ka Bogor, aduh cenah mawa kadu jeung tales. Engke ditanya ti mana ti Bogor, nah henteu mawa kadu jeung tales. Urang mah deuk ngomong we hampura di olo ge teu marereng. Hampura panitia lah nyindiran sakadar ngingetan. Jadi nu untung rajaban teh ukur mubalik, ukur penceramah, untung datang ka dieu. Ai keur ibu naon untungna? Balik dia ditanya ku salaki ti mana tadi pangaosan, sanu ceramahna nana gerhana, kumaha kitu we rame geus. Naon Pak makna ceramah sebatas rame tanpa ngarti. Bu. Matak subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina. Tuh Isra berjalan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, maka urang ge kudu berjalan tina salah kana bener, tina kedul jadi daek, tina salah jadi soleh, tina pedit jadi bager, tina goreng ka salaki jadi osok pasea jeung tatangga jadi tara, teu akur jeung dulur jadi alakur. Itulah makna Isra atau Mi'raj. Ai Mi'raj teh naik ka mana? Ka Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha teh di mana? Di mana? Lamun cek Bapak di langit, maka urang ge hirup teh kudu boga nilai-nilai langit. Lain nilai dunya, kudu geus nilai langit. Ai nilai dunya mah dipuji batur, nilai dunya mah dihargaan batur, nilai dunya mah disanjung batur. Eta mah sebatas nilai dunya, keur urang mah kudu geus boga nilai akhirat. Lamun nilai akhirat mah katempona sangsara tapi yatim katulungan, katempona sangsara tapi miskin kabantu, katempona sangsara tapi jompo teu boleh kabere. Sangsara di dunia katempona tapi di akhirat tercatat jelema nu ahli ibadah dina sedekahna. Kahartos ya. Ulah ai di dunia kata bebeunghar iteun pedit wae lieur sia teh lieur. Komo beunghar meunang BRT mah
jangar aing miroy ngan ayangan saban-saban manusia dek ustad dek kiai dek ajengan pangkeung na jelema lamun panggih jeung bulan Rajab kunaon mah jeung keung nanager anak panggih jeung Rajab keung ibu kudu keung jeung Rajab bapak ge kudu keung jeung Rajab kahiji bulan Rajab disebut nate Sahrullah bulana Allah kunaon mah jeung bulan Allah bulan Rajab teh diedeng-edeng ditempo-tempo siksaan ke umat Nabi Muhammad urang ke umat Nabi Muhammad sieun asup kana siksaan anu katempo ku Nabi Muhammad di antarana siksaan aya nu neuteukan letak sorangan ngaguntingan bibir sorangan Nabi nepi ka ceurik nanya ka malaikat saha eta malaikat umat anjeun ya Rasul nu kumaha eta nu capetang dina nyarita agama tapi kalakuan anggang dina agama saha eta sok we sing wani sok teu waranian ngomong di sini kepret nganeukeun letak sorangan ngaguntingan bibir sorangan saha eta ceuk malaikat umat anjeun ya Rasul nu kumaha nu capetang di alam dunya nyaritakeun agama tapi kahirupanna anggang dina agama saha ibu sok ngomong saha tuh cek pemuda ustad ini asal munah itu nyebut ka urang lain ustad saha itu ibu apaan ibu ge ka budak di getah ngaji ieu teh ngaji teh berjalan geus 6 tahun nah hari budak kararaji ari indungna ka mana karep ngaji mana teh guru ngaji geus di masjid cek budak teh imamah kagok Persib gening sarua lain ustad-ustad teuing urang teh kana agama nyaho tapi teu wawuh cara migawena kana Islam apa tapi teu wawuh cara migawe Islam kana haji apa tapi teu wawuh cara migawe sageus ibadah haji mata teu saeutik jadi haji balik ka dieu jadi pendieu artina jadi haji teu wawuh kana gawe ha ari ieu ka tanah suci ari balik di tanah ledo awal-awal ke tanah suci lamun bener tanah suci baliknya kudu cicing dina kasucian ieu mau hari ini ke tanah suci ari balik jadi tanah urub ke tanah urub anu nyieun musibah wae keur batur gitu komo teu disebut haji teu kuat baeud 7 poe kunaon ji ini ke tanah suci kudu cicing dina alam kasucian ulah hari ini ke tanah suci ari balik jadi tanah ledo tanah kuburan tanah sengketa ai tanah sengketa nu kumaha Bu nu loba papaseaan adi jeung lanceuk pasea lantaran merebut warisan tanah sengketa tah jadi lamun balik ibadah haji loba pasea jeung dulur loba teu akur jeung baraya tanah sengketa keheul atuh da bae paling ceramah kieu teh diulem deui bodoh bebas rek diulempek teu kajeun arari teuing Bu kudu riweuh da jelema ulah hayang ulah embung lamun jelema hayang dina teu dibere kecewa lamun jelema embung dina dibere bakal nolak mata geus hirup potong hayang tong embung kumaha saujratan beres tuh loba di rumah sakit jiwa jadi garelo kunaon ku hayang jadi pejabat duit geus beak sawah dijual ku pemajikan dijejak ai rakyat ayeuna pan ai bantuan dicapluk ai dicoblos si komeng tuh jadi gelo kunaon ku hayang coba lamun deuk jadi deuk henteu bae we Gusti kumaha salira beres jelema bakal adem jeung tentrem bener lo ieu mah tuh hayang ai ngaran hayang pan ngadoa ge jadi maksa mun di dia aya nu bogoh ka urang engke balik nanti bakal ngadoa ya Allah jodohkeun abdi jeung ustadana lamun abdi teu ngajodoh jeung ustadana abdi mah ya Allah eureun salatna geus nu gelo teh ya urusan jodoh mah tong sok maksa Allah da Allah mah uninga ibu pan hayang mah boga nu kasep bari beungar salah kita ari jadi jeung nu petot wayah nanya petot-petot di jelema leg-leg nu aya sabab Allah mau ninga karena kayaan hati ibu kunaon ibu diberi nu petot marah kuat hati dan diberi kaset yang beungar mah ibu cantang tuh kuat hiji bakal galak timuru WA bakal loba dipariksa telat balik bakal dicarekan nah timuruan sieun dipawok batur kunaon kaset beungar coba jeung nu petot deuk balik heug henteu kajeun
malahan masalingkut jeung nepetot mah dititah jug maneh deu kawin deui Ridho nama jeung Ridho yakin bakal satia moal payu nah petot badak tarimakeun ibu dek piknik bayar ke RW 1 juta palebah dek init ibu titajong bubrag irung nepi ka nyengsol init ke rumah sakit beak 3 juta dek piknik ibu cilaka kesel teh hate sabab ibu teu apal rencana alo ibu balik ke rumah sakit cicing dina kursi lalajot TV ternyata aya berita bus dari Leuwiliang dikusruk kana lautan maut kabehanana talung keneh beak 3 juta daripada nyawa mata kurang tong suudon ka Gusti kuring bobogohan akhirnya dikawin batur Ridho nah jika nutup percaya Ridho ai keur ceramah mah ari keur tahajud mah nya jeblek we sing Ridho jeruk Ridho kana katangtuan Gusti tak eta mi'raj teh naik darajat jelema deuk teu naik kumaha nu bodoh jadi nyaho darajatna naik ku nyahona nu kedul jadi daek naik darajat ku daekna nu salah jadi bener naik darajat ku benerna yarfa'illahu ladina amanu minkum waladina utul ilma darajat naik deui nabi teh ditempukeun hukuman aya jelema nu ngojai di lautan darah karebek disiksa naik ka darat dilelepkeun deui nepi ka nabi nanyakeun saha eta umat anjeun ya rasul nu kumaha anu nulungan tapi nyekek beheungna Nyai bisi mana teu boga duit datang ka imah emak kumaha disadiakeun 2 juta ngan wayahna lamun teu kabayar dina saminggu kudu jadi 2.200.000 kabayang lamun sabulan 2.800.000 kabayang lamun 10 tahun keur majelma sangsara teu bisa mulangkeun punten sawahna beak imana beak ku hutang ukur 2 juta nu kitu ngaranna rentenir lamun di dieu aya jelema kitu iraha deuk tobat euy well geuleuh kalau mau nanya rentenir juga sakat teungel teh babatokna padulik teuing mau pangih deui kan cenah urang moal ngulem maneh urang teh hayang diulem ku rentenir lain kudu kasihkeun geuwat eureunang jadi imah moal berkah kadahar ku budak jadi baung kahakan ku pamajikan jadi teu ecreug ladang kikituan ladang nipu batur ladang kesang batur jadi imah jadi sawah hampura maot bapak punten di dinya bakal ngomong Gusti geuning ieu buruhanana katempo nu jadi orai katempo nu jadi itu katempo nu jadi siksaan hayang balik deui di akhirat lantaran aya harta nu meunang nipu weh hartos ya otak Allah mada maha atuh ibu sok popolotot ka salaki bibir sok cobrot suleungeun tutunjuk suku tatajong Allah mah maha pinter maha sagala ibu popolotot bere bele kan eureun molototanana nyata bibir sok nyarekan salaki bere bengok kana nu bengok mah teu bisa nyarekan salaki nyata leungeun loba tutunjuk bere kempreng mun kumplit eta geus bengok kempreng nyata suku loba tujang tajong ka salaki bere lumpuh aduh cara alom si itu kunaon seserian ibu resep teuing karena gosip bere ku alo budeg sok ngagosip jeung jelema budeg capek ibu ya cara alom matak cekuring ge jelema ngunggunuk-gunuk harta bari sok ngarentenkeun juk ngake cilaka ku eta harta jadi gedong teu barokah keuna ku gempa beak doraka geus rugi heuh kadahar ku anakna kena narkoba kudu ditebus ratusan juta sawah jadi beak nebus anak sieun di penjara tuh hakan kadinya hakan tak kadahar ku pamajikan salingkuh jadi baung nah aya barang anu Allah teu ridho dina awakna terap ka bapa ruksak awak jadi penyakit sing euy jelema teh ku gablet penyakit teh lain ngadulung sung hirup teh well poho wae 2 3 sandila udah 3 nu ngadagoran sirah sorangan saha eta jalma nu wani ninggalkeun ibadah sholat
Matak sok ladang rajaban teh salat bisi dagoran hulu Bu salat hari salatnya naon alat media ngawangkong jeung Gusti jadi jelema salat mah keur ngawangkong teh jeung Allah awangkong rasokina sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin tuh ngawangkong jeung Allah salat abdi hirup abdi maut abdi sagala rupana abdi mangga nyangakeun ka Gusti Allah mata bubar salat dihina batur kudu sabar sangsara kudu sabar beunghar kudu bager sagala rupa ge keur Allah mana ina sholati wa nusuki teh karek kudunan 50 kana rajaban kuat asa kagarunan aya dina sholat jilang heueuh ina sholati wa nusuki amana si mati eueuh eueuh pipis oh Bapak tadi mah kacirit dia babara kata nah cinta ditempel jadi eueuh oh pipis heula bor atuh mah tereng ngosan pipis teh lalakon hukuman tapi hukuman anu bakal dibikin ke umat Nabi mau jadi Pak nah mau jadi sabab ku Allah dibere ka Nabi Muhammad teh umat nah dititah sholat awal nama sholat teh sebar rakaat Pak 50 rakaat Nabi datang deui ka Allah ya Allah mau sanggupeun umat kami lamun sholat 50 rakaat akhirnya jadi 50 rakaat 50 waktu jadi robah jadi 5 waktu subuh, zuhur, asar, maghrib, isya ternyata 5 waktu itu paling ringan loba keneh nu teu sanggup kalah we polontong salat subuh hayang 4 salat isya hayang 2 tukerkeun boro-boro salat subuh 4 2 wae HS wae jadi urang mah tinggal narima jadi hukuman teh moal terjadi lamun sholat mata sholatnya disebut tobat mata aya disebut sholat tobat dan sholatnya adalah tobat mata lamun jelema bertobat ya pasti sholat Pak lamun jelema ngomongin sholat tobat tapi itu sholat lain dia tobat mau sih sedih lah sudah sabab sholat teh tobat kedua as-sholatu lidzikri ai sholat teh keur eling ka saha keur eling ka Gusti Allah mata lamun jelema acan sholat tanya hate galau tanya hate tenang tapi geus sholat bakal bijil ketenangan lidzikri pan eling kados dua sholat teh tanha anil fahsai wal munkar kudu bisa nyegah perbuatan keji jeung jadi nu sok sholat mah teu mungkin ngomongkeun batur dengekeun Bu teu mungkin ngomongkeun batur teu mungkin ngahina batur teu mungkin ngaledek batur teu dengekeun teu mungkin minta batur kan ieu mah penyakit ibu atuh teu mungkin panas ku harta batur teu mungkin ama ka salaki teu mungkin karerap awak ku milik batur sholat teh keur alat penenang diri mata lamun ieu mah sholat tapi batur nyen gedong nyeri hulu batur meuli sawah ratuh angen batur meuli mobil muntaber batur meuli motor diabret batur nyen imah modal berarti ieu sholat teu bisa nyegah perbuatan keji jeung munkar bener ceramah di Bogor buat ripuh ieu kesang da di Bandung mah wayang teh tiris di dia mau buat harudang tapi sahareudang di Bogor moal aya nu leuwih panas lamun urang bobogohan akhirna dikawin batu nah anu nyebut well panggalana eta pelaku utama bobogohan jeung urang tapi ending akhir dikawin batur waduh nyebret nabi atukan dari pengalaman bala keur kuliah abdi ngaheurean budak awewe daek keur kuliah mah abdi teh boro-boro rapih ieu ibu gondrong buke bu gondrong irung ditini ku sampu seumat ing asa rada gelo da pikir-pikir keur ngora asa kus rada gelo Pak di tempo potongna calana cutbray gini anu dimeber handapna anu saumur pasti ngalaman tong yang serikun Yuswa seberapa tahun Bu aya 40
sarua berarti mengalami hal itu. Mama 50 mau ditanya mau ngalaman 40 42 pasti ngalaman. Ngalaman berapa 60 3 mau ngalaman lewat mati nggak mau jalanan depan disesuaikan belanja dikitukan dicuprai-kan bohong di iya dikucir gini irung dilalap-lalap ditenek ku semat di tempat buat yang ngaduruk kayaknya cing gak sarapih ayeuna urang teh Pak baong begitu baheula mah yang budak awewe geulis bentang kampus atuh mau disebutkan ngaranna mah bisi aya dia rada curigi gitu kawan teh bala cing teneng cing I love you kumaha jawabanana teh sudi buat nyeri tah teh buat nyebut teh sudi cing nama ke jeung embung teu sararu teuing cenah boga salaki kanu jelema sangsara eueuh gawe nyeri teh teh demi Allah nyeri da urang baheula keur kuliah mah boro-boro gawe boro raah ongkos di menang mereti kolot motor gitu gablek keur sangsara peger cing teh nama ke jeung embung orean boga salaki kanu sangsara nyeri sujud abdi mah asar ka Allah Gusti pangrobahkeun cing nasib abdi kawin si itu teh hadir abdi datang dong gentle sanajan tadi ulem datang dan niatnya hayang ngabongson urang pas datang teh ka ditu aduh keur rencengan renengan eta hate kuat entap-entapan lamun bisa nyieun bom hayang ngabeledugeun di ditu sok we manaman meureun ai kawin teh deui heuh jeung ngebukar imah gedung sawah boga mobil naker pabrik aya nyeri tah teh urang jelema sangsara datang ge lempang beuki nyeri ibu cinta bener cinta Gusti iya cinta geuning bubuk nepi ka tulang-tulang batur mah dahar abdi mah henteu tah Pak nama ge jeung henteu bono hayang dahar mah si itu si tepak toel ge hayang nonyok apa bae nu dipika cinta rarengan jeung batur pot hayang ngabom atuh teh tahun 2004 terjadilah COVID. COVID tahun berapa? 2016 ya. 2016 COVID. Di dunia apa? Ternyata COVID teh keur batur mah musibah, keur abdi mah anugerah. Nama jeung anugerah, pan si itu salakina maot. Maot ku COVID. Akhirna pabrikna beak, mobil beak, sawah beak. 2016 sanes COVID abdi naik viral pan jelema viral mah batuke jadi duit urang nu jadi loba duitna ieu nu ragrag sangsarana ngaWA si WA na teh kieu cenah emot keneh ka abdi teh ningali TikTok jeung YouTube geuning pisan cita sareng saha ya teh cenah abdi cenah baheula nu keur kuliah anu diheureun ku abdi nolak alah cenah anu nolak baheula tong kitu cenah eta mah masa lalu cing teh kumaha ayeuna saroge naon cenah ngantunkeun ku corona cing kumaha mobil icap pabrik beak atuh cing teh kumaha neng cenah abdi teh ragrag we kana kasangsaraan eta hate kan untung geus jadi ustad bibir mah cing teh ngiring bela sungkawanya ka almarhum sing ditampi iman Islam cek bibir cek hate mah hakan kamu kalau bang ngadenge mobil beak sama beak eta hate mah yes kan ari bibir mah lain kitu demi Allah bibir mah heuh cing teh sing sabar we sing sabar cek bibir cek hate mah lebok bongan teh jeung urang KWA eusina teh wios we cenah da abdi teh anu can gedung urang kali baheula nolak sate cenah hampura ayeuna mah bade we cenah abdi teh nampi jawaban urang demi Allah kumaha jawaban kuring hampura neng geus lain level mata keur kaum ABG nu aya di dieu tong sok tampikan ka lalaki naha beda keur sangsara teu apal takdir Allah marek ngamulya ya teangan lalaki manu tanggung jawab lain ukurnya ka anak tapi kudunya ka indung jeung bapakna matak jadi pemuda mah entong loba hayang ulin jeung awewena tapi tepungan indung bapana kumaha we kuring mah cinta resep baso resep cenajang dibawa jeung tukang dagangna resep rokok resep cenajang 2 pak sekali ngirim ladang ceramah saminggu teh beak
kumaha cek indungna nyai ka dieu anak king ternyata nana gerhana loba nganyangka urang teh aya kahayang amani mama doa nah mah kejeung doa hiji nyaah ka indung dua nyaah ka bapak teangan minantu teh nu nyaah ka indung nyaah ka bapak nyaah ka anak setuju saha eta ibu abdi nah juga itu percaya daripada leut ka ditu leut ka dieu budak awewe dibawa indungna tong bangga can dikawin geus dibubu ujung alhamdulillah pun anakna nu jadi panganaran 2 minggu teu wiwi jadi jeung saha mah jeung kabogohna reuneuh lain alhamdulillah sarua we jeung nitipkeun ka ucing kumaha tuh lamun dibawa ku ustad sarua da ustad ge boga nafsu eta kamar we atos ini hobo di WC jadi ending akhir nama kadona rajaban teh adalah sholat kata pek wayahna versi sholat Muhammadiyah sholat jamaah tabligh sholat Sarekat Islam sholat NU sholat tuh sanajan versi setara rajaban kado nama beunang sholat mata kurang matong asa aing pang solehna tong asa aing pang alusna sabab kado terindah bulan Rajab adalah sholat tapi kunaon manusia keeng lamun pangijeng bulan Rajab sabab Allah nimbulkeun siksaan ka Kanjeng Nabi Muhammad tapi umat Islam kudu atoh datang bulan Rajab sabab dihapus dosa na manusia ku sholat ngesan jam 11 capek itu bariku yo pecakan ibu nu ceramana yo kurang naik jam 8 jam 11 hampir 2 jam oh thola tong so perhatian teuing lah perhatianmu bukan untuk aku tapi perhatianmu untuk suamimu coba salakina capek coba ka ustad perhatian ibu teh keur salaki lain keur urang mah geus tong diperhatikeun kadua urang mah teu kudu dihargaan teu kudu dihormat teu kudu disanjung panghormatkeun mah tah ustad nu deukeut nah ustad nu deukeut kudu dihormat leungit ustad taraweh teu jadi leungit ustad jumaah moal jadi leungit ustad budak oge jiga hayam indungan matakeun eueuh kuring mah ieu pangajian bakal jadi Pak tinggal neangan ustad nu lain eueuh kuring mah da jauh tapi lamun ustad nu deukeut geus eueuh hampura Pak taraweh ge moal tulus Pak hargaan mah ustad nu deukeut lain aya kanu jauh disanjung dipuja-puja amplop ge gede kanu jauh mah coba kanu deukeut anjir aing arah segan aya ingat kana udud-ududna majarkeun wios da ikhlas kitu patut tah hargaan teh ustad deukeut ya bener Bu da jelema ustad geuling tong ngeret ayo ustad jauh mau udunan ngamplopan gede ustad nu jauh urang balik ka dieu geus coba ustad nu deukeut ibu kudu hararidong ka ustad nu deukeut ibu maot didoakeun ku saha ku nu deukeut ibu maot ditahlilan ku saha ku nu deukeut ibu maot dikuburkeun ku saha sok ulem kuring Pak Ustad katanggaeun maot deuk naon urang ka dieu teu arari teuing pek kumaha urang dieu matak al mukarram sebenarnya Ustad al mukarram yang mulia teh lain nu jauh nu deukeut mata kuring mah titip hargaan mah Ustad nu deukeut kuring mah geus da jauh tong pati dihargaan teuing beres ceramah ge kuring mah balik di jalan ge ditanya can tangtu bisa nemalan da teu wau Pak Ustad nenek nyaho saha mah ayeuna di dieu kuring jiga akrab jeung mah iting jika akrab jeung ibu jika akrab jeung bapak cantang tuh Pak bubar ti dieu bapak nanya ka kuring cantang tuh kuring apa bener pan ibu malah laju saurang sedengkeun kuring malah laju ribuan mata payah nanya lamun panggil di jalan pasampangan teh entong nanya we sakalian
maafkan bae atawa HP ibu buka ieu maneh gitunya aing mah urang nyebut maneh tah hargaan mah nu deukeut kade abdi mah titip budak ibu bisa maca Quran kudu deukeut bener Bu ibu bisa sholawatan kusaha kudu deukeut marhabaan kusaha kudu deukeut maot dikubur saha kudu deukeut ibu hamil ge kusaha kudu deukeut aing mah curiga lain hamil kudu deukeut nya hamil mah ku saraki baru ibu teh pokoknya hamil ku ustad nu deukeut diomongan tah ternyata ke salaki ibu cemuru palingan sebedak muka dua gede irungna sing sarehat Paranyang Yuswa parat milik deket Rizki anggang balai jauh cocobi sanajan urang anggang tapi urang silih tepungan ku batin urang ku roh urang darah urang sebenarnya mah babarengan Pak babarengan di dunia babarengan akhirat malah mandar Allah maparin pitulung pituduh ka urang sakabehna utama hidayah iman Islam jeung ihsan sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumpur jemar sahampurana paralun anu kasuhun nu ninggali nu dipamrih hampura anu katada billahi fisabilil haq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Terima kasih kami ucapkan kepada Al Mukarram atas tausiah yang luar biasa yang telah